Sun Sampurasun Kahiyang Agung Rahayu Galur Sang Rumuhun Nadawidi ti Maha Suci nyanggakeun jiwa lan raga sakujur kapanutan sakur makhluk imamna sakumna alam nabina para anbiya Rasul Agung Samlinuhung oge kakulawargi sucina wawaris tangkal juriah nu pengkuh nyepeng risalah tara ingkar tina sunah tageh nangtung jadi pasek jagat liwung hamu aya ieu dunya tanpa ayana dirina sholawat sinareng salam mugia dilalarkeun sapapaosna kanggo ka Maha Guru Syekh Hasanuddin Qurratul Ain nu nyaangan tatar karawang ku cahya ngempur kailmuan mugia barokah karomahna jadi pamengket ka deudeuh urang sadaya ahung kanggo ka para puun nu samia ngaluuhan kakaruhun nu ti kidul sekeseler nu ti kalerwang sabaraya ti wetan saka weton ti kulon kung kasakur makhluk nu karungrum waktu kapidara mangsa nadawidi pilih kagitik letik karingkas badag kapatil kabaribinan sihapunten nu kasuhun tepisan-pisan culangung soko mesongong belengong kula sabara kancan waya di loka disuklakna tisiklukna ngalet tengkei ngabandaleut kumpul ngariung di lemah luhung sejanam brakeun katresna nepakeun bagjatur syukur kahiyang nu maha gopur hong ahong Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli 'ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Balebat miang lalaunan serangenge meletek di tebeh wetan nyingraikeun lalang sehalimun ci ibun na pucuk daun ngagarendang kaanginan bareng jeung reangna satwa kahirupan kampung di basisir Citarum nguniang harudang nu kasab ngalalauk mawa jalana nu gawe di huma mawa parangna nu kasawah manggul paculna nu dagang ngaiangkeun dagangana langit bengras
meganya cas kembang ligar kapanon poyan manuk recet laluncatan ting keleper sempal guyon jeung kakayon. Di kobong amparan alit santri-santri ngulik pangarti nu heubeul ngatik nu anyar ngajar bari teu poho diajar. Di lebah Tanjung Pura kapal layar balabuh sang wali lungsur diiring wadia balad santri teka kantun nai subang larang murid kadedeh lir ka putri ku anjeun. Parantos sasasih rombongan ngantunkeun kobong katut santrina mulih lunta ti Muara Jati nyaba karamana nai subang larang. Sang wali nyangga dharma wuwuh mulya seja nyebarkeun kahadean ilmu agama sangkan hirup tinimu bagja dunya katut akhiratna. Dulur mangkat tunda heula sakedapan kadieu kadarieu kumpul warga sakabeh mangka regepkeun ku Arandika ieu bewara guru urang sarerea nutos nyabat di Muara Jati kiwari geus mulang deui kahade urang kudu mapak kasumpinganana. Apaan anjeunna nutos geten rumiksa nulung kanu butuh nalang kanu susah nu gering di ubaran nu lapar di paraban nganteur kanu sieun nyaangan kanu poekeun. Tah ayeuna waktuna urang babakti meungpeung dirina masih keneh aya di kieuna anu boga sampe bawa ka timusna anu boga lauk bawa paisna anu boga beas bawa kejona nu teu boga nanaon dangdan sing hade. Hayu babarengan urang papak ku rasa gumbira. Hayu. Solawat laut gumuruh jeroan lambat solawat bayu ngajurung laju parahu solawat hujan mepeskeun siki-siki bini solawat hirup ngahuripkeun kahirupan.
Baladria, kanca Pajajaran inggem, tanah Sunda oyag, beja pabeja-beja, aya ajaran anyar, nyaksrak kerahayat belah kaler. Mimitina museur di wewengkon Tanjung Pura, anu tuluy nerekam kasabaan madhab Pajajaran. Ingkang Prabu Bendu lajeng mutus putrana nu katelah Raden Pamanarasa. Kanca umut kana pamundut sepuh Raden Pamanarasa diabring wadia balat lunta ninggalkeun kota raja. Sajanga jorag kobong amparan alit nu aya di basisir Citarum. Para santri teu cicing, murid sang wali teu nampi, nu ngajorag di ayonan. Rang tanding kejadian, rung antukna padungdung, ngadu gobang, ngadu sihu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. صدق الله العظيم. Duh, ayaku halimpu eta sora mepeskeun jempling narasa. Duh, kayungyun ku tenung kidung nu nalikung ragaliwung. Tembang naon nu dihariringkeun lir gentra ti dasar sagara. Nguwak ngawik kelir jaladri nyacag walang ombak heman. Saha atuh anjeun unggal kecap nu dikedalkeun liruruhit pucuk karang ranceb nyeceb ngamalangkem.
Bae juag ye akang pamanah rasa nukiwari kapanah rasa kupupuh asmarandana saha atuh salira saha atuh salira saha
Gening gencelang Citarum mawa perak karangkang bulan. Jukut rambat nyaliara lebah sisian tatapakan. Lir akar kiara mendak sunghapan. Aranjeun kiwari kabintih asih. Kapidara rasanya nuhamo bisa disilah. Kolot mah ukur bisa sambung dunga. Mugia aranjeun ginuluran bagja. Jung gera maranggung, tong lanjung ku hurung tangtung, da urang mah ukur makhluk yang agung. Jung anaking sing jucung, unggah kabale nyungcung. Kunikahna anjeun karaden pamanah rasa, barokahna bakal ngalantarankeun. Ieu ageman sumebar di pajajaran. Beri moal aya nu nyisi kudi, sabab ratu nage nyepeng ageman nusami. Ya Robbi, sembah sujud mugi ditampi. Kalayan sagembleng nami harap syafaat nabi, katut kulawargina nu suci. Nyanggakeun sadaya-daya, diri laip nu kaniaya, mugi dihampura dosa. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.